Asik kakak sepompong di kamar kunaon sepompong balas kabel kini na cangcut luguran mandi ke kamar mandi kunaon terasa di kamar na terus rek salirana rek kahiji wae sarena piraku dei wow berubah balas SMP pindah di kamar sorangan tidur di ayo nama sini si rajin belajar sampai ranking hiji panggas janji pun ranking hiji bare di balesa beda beres tabungan ages loba dina toples eta eukeur naon keur naon cenah eta teh balas balik sekolah kita mumpul kemalingan duit ka babatura Sopala. Sopala. Aduh. Ayah, ilu, eh. Nyisa duit, nah. Sok dah 8,000. Amun tes 8, 9. Tes 10. Untuk 1,000. Oh, jadi 1,000 digabungkan. 1,000, aja lu gak nge-CM. Nge-CM. Tiba batura. Jajan. Jajan aku. Aduh. Udah ya? Ya. Mantap. Luar biasa. Halo guys.